binafsikal yauma 'alaika hasiba. Eta catatan hirup dibawa ka mana-mana tara tinggaleun. Ya catatan hirup teh kurang teh dibawa ka mana tara tinggaleun. Iqra kitabak, baca catatan hidupmu itu baca. Kafa binafsikal yauma, cukup dirimu saja dulu al yauma hari ini. Kafa binafsikal yauma 'alaika hasiba. Sekarang ini mumpung masih hidup, masih tanggung jawabmu untuk mengkalkulasi. Tingali catatan teh. Sakali deui catatan nu eta dibawa ka mana tara ditinggal. Catatan naon teh? Catatan hirup. Nyata tadi surah Al-Isra atau surah 17 ayat ke-14. Tah eta dasarna heula. Tah itu aya permohonan di panitia. Ustaz cenah kumaha upami proses hari akhir manusia. Dinu hate tapi teu diomongkeun ka panitia mah ulu atuh eta mah sakitabeun. Gitu ya. Yang namanya proses hari akhir manusia. Nya ku simburna dicanak we pantona. Tah, ieu teh disingkat sasingkat-singkatna 3 halaman. Lantaran aya hadis nu cek simkuring ieu lumayan rada lengkap ya untuk menunjukkan bahwa inilah pintu atau awal proses kejadian hari akhir bagi manusia. Nu kahiji hadisna, nu tadi teh nya hadirnya surah 17 Al-Isra ayat ke-14. Iqra kitabak kafa binafsikal yauma 'alaika hasiba. Tanu eta. Kade ieu lumayan keur engke urang maca deui hirup urang. Sok hitung heula ku sorangan sabab mumpung masih hirup ngitung amal teh masih tanggung jawab urang. Kayak lamun geus sup karena hari akhir tah ieu panto awalna ieu. Jadi 3 halaman ieu teh panto awal bagi hari akhir kita. Geus teu dinya mah urang geus teu bisa utang hitung. Matak ayeuna mumpung hirup ya, mumpung kita masih hidup maka kita diberi kesempatan oleh Allah. Iqra kitabak kafa binafsikal yauma 'alaika hasiba. Hasib artinya engkau saja yang mumpung masih diberi tanggung jawab menghitung amal-amalmu sendiri. Ayat pertama yang dalam surah As-Sajdah atau surah 32 ayat ke-11. Tayeu hadirin ngan hiji-hijina ayat dina Al-Qur'an nu nyebut nyawa ku kecap malakal maut. Kayak dina hadis mah seueur, tapi dina Quran mah ngan saayat. Yen nu nyabut nyawa disebut malakal maut, ngangge kecap malakal maut. Ari malaikat malakal maut sabaraha urang? Naon malakal maut teh? Kitunya. Lamun malakal maut eta ngan saurang kacipta riweuhna. Sedengkeun nu maot teh di mana-mana aya. But kitu meureunnya, meureun moal bisa aya nu langsung bareng. Kartosnya. Oh malakal maut teh seueur, sakumaha seueur teh. Nu leuwih parah jeung ruksak malah campur tahayul nyebut malakal maut Ijroil. Tah eta mah aya tahayul. Naon aya tahayulna? Nabi can pernah nyebut Ijroil. Ayeuna mah aya ustad-ustad di dieu nu sok ngawulang cik pangnuliskeun ari Izrail kumaha nulisna bahasa Arab. Dasane bahasa Arab tambah Ibrani. Ijroil. Pain. Soalnya diutain celok. Anak celutain tadi heureuy wungkul. Padahal asli nama ain. Yakin berarti. Izrail. Lamun dina bahasa Arab mah aya nu Abdullah, artina hamba. Allah. Bahasa Arab mah. Nah, bet simkuring wantu nyebutkeun
Ada dina Quran mah diubak oge nepi ka tamat moal aya kecap Israil. Kartosnya nu malakal maut geus saayat ieu wungkul. Cok ubak dina Al-Qur'an sugan aya malakal maut anu sanes kecapna. Ieu we dina surat Sajdah ayat ke-11. Pirarian dina hadis anu terkenal we kutubu tis'ah Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Daud gitu kan. At-Tirmidzi, An-Nasa'i, Ibnu Majah itu eta nu 8 tamih ku umpamane Al-Muwatta Imam Malik, sok ditamih ku Al-Mustadrak Al-Hakim, teras ku Al-Baihaqi jeung sajabana ora ono kecap Ijrail ora ono. Atau sugan dinu terkenal Musannaf Ibnu Asyaibah dan sajabana kitab-kitab besar teu aya. Cing atuh dina kitab musnad dan musnad teh seueur atuh musnad Imam Ahmad, musnad Abu Ya'la Al-Musili dan lain sebagainya. Oge ora ono. Jadi di mana atuh jeung irah mimitina malakal maut dibere ngaran Israil. Tapi dibaca mangga Ibnu Katsir atau Bari jeung sajabana da sagenahna we nyebutna teh disebut Israil ada dalam beberapa riwayat. Kitu we hungkul. Teu aya anu ngamuat sanad. Ih hadirin, kuncung-kuncung teh aya kitab ngaranna teh Al-Uzma. Seratan Abu Syekh. Oh iyo, di dieu. Ti saha ieu teh? Nu miti nyebut Israil teh tabi'ut tabi'in. Matak sahabat can pernah nabi can pernah sahabat sumawana Quran mah nya tabi'in we can pernah anu nyebut Israil. Tah murid ti tabi'in murid Hasan Al-Bisri namina teh Wahab bin Munabbi. Muncul ti anjeunna hiji eta. Nu kadua ti namina teh Sya'tha. Dua sumberna teh. Ti mana asalna? Si horeng ieu teh jalmi gaul. Sok disebut kusos, jago ngadongeng. Anjeunna teh hafid, pinter, ulama, ngan gaulna lega sehingga banyak bergaul rapat dengan pendeta-pendeta Yahudi dan Nasrani. Meureun pabeuli tah dongeng teh arasup ka anjeunna ge, dongengkeun deui ka muridna. Jadi Israil teh dongeng anu beredar di para pendeta serta para guru-guru ustad-ustad di Yahudi jeung Nasrani. Di dinya beredarna lantaran gaul gitu. Sup ka anjeunna diulangkeun ka muridna. Kahanapna memakai sanad nepi ka anjeunna. Kartosnya nepi ka para ulama berkesimpulan, semua ulama sepakat mengatakan malakal maut dengan nama Israil bukan dari Quran, bukan dari hadis sahih jajauheun, tapi ternyata tina dongeng para pendeta, para guru-guru, ustad mun di urang naon di Yahudi teh naon sebutna teh? Padri naon? Pendeta. Ari di Nasrani bukan pendetanya. Rahibnya. Tah, ti rahib Yahudi sareng ti pendeta-pendeta sup terus didongengkeun ka muridna. Geus sakitu sok disebut Israiliyat. Karos Bapak Ibu gitu, bade nyebut Israil keneh lantaran itu terkenal sadunya tiba heula nepi ka ayeuna. Ti mimiti diperkenalkeun ari di Yahudi jeung Nasrani mah geus biasa. Kartosnya akhirnya umat Islam kababawa merengaran malakal maut teh jadi Israil. Aya nu teh di helm wae itu pake atuh cenah. Nah cenah helm apaan eta teh paranti ngalawan Israil. Aduh eta helm dipake ngalawan Israil. Tah sakitu we eta mah simpuring teu jeung sanana jeung teu naon bisi lieur. Bisi lieur ayeuna teh nuju disusun ku santri sok barudak pariksa, sok orang damar buletin we. Sakadar perbandingan supaya apal. Mun urang nyebut Israil teh tong bari make akidah. Mun bari make akidah berarti akidah urang berdasarkan dongeng. Anu sumberna pendeta-pendeta Yahudi jeung pendeta Nasrani jeung rahib Yahudi. Tak kitu we kababawa. Aya oge riwayat nu ditepikeun ka Nabi dipaksakeun sanadna teh la aslalahu meunang nyeunan sanadna oge. Matak geus tong dibela. Malakal maut paling aman.
eta mah aya dina Qur'an. Dina hadis seueur, tenanglah. Nu kahiji eta. Jadi jalmi teh kul katakan oleh Muhammad yatawaffakum malakal maut. Anjeun teh dimaotkeun ku malakal maut. Itu alladzi wukila bikum, nuku Allah diwakilkeun alias dibere tugas. Ta tsumma ila rabbikum turja'un, kemudian akan kepada Allah lah kalian semua dikembalikan. Eta sapoin. Nu kadua, wa huwal qahiru, Allah itu maha kuasa, maha memaksa dan tidak bisa dilawan. Fauqa ibadihi, di atas semua hamba-hambanya. Jadi lamun Allah geus netepkeun keputusan nya eta bab ajal, cek urang sok disebut maut itu, maka Allah Subhanahu wa taala maha kuasa, maksa bisa dilawan. Wa yursilu alaikum hafadhatan, dan Allah Subhanahu wa taala mengutus para penjaga. Nu sok disebut oge malaikat raqib dan atid. Salajengna hatta idza jaa ahadakumul maut, kalau seseorang kamu datang kepada kematian, tawaffathu rusuluna. Garis bawahi tadi malakal maut, aya nama rusuluna. Air rusulun teh jamak tina rasulun. Atusnya air rasulun mah saurang, rasulani dua, lamun rusul banyak, berarti nu ngawapatin anjeun teh banyak. Da ieu ayatna ya nu diutus ku Allah teh motak lamun aya maut berjamaah kanggo Allah teh hese bring we malaikat. Malaikat nu mana eta? Naha malakal maut ke atasnya. Tah nu kadua. Jadi nu di luhur saha ari malakal maut, oleh Ibnu Katsir disimpulkan ia adalah sosok yang diberi tugas oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencabut nyawa. Di mana mimitina mencabut nyawa? Aya dua proses. Matak mat Bapak Ibu, lamun datang malakal maut ya, bisi datang. Teh ciri-ciri pintu tobat geus ditutup. Kesempatan bikin ngitung amal sorangan teh geus habis waktu. Nu tadi teh surah ayat ke-14 karosnya Iqra kitabak kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Sok mengpeng hirup keneh masih tanggung jawab anjeun utang hitung amal teh. Ke begitu malakal maut nembongan, pintu tobat ditutup, acara tulis utang hitung tos bagian maut. Nu kadua ngagunakeun kecap rusuluna, maka ketika kami utus kepada mereka rusuluna tawaffathu rusuluna, maka akan diwafatkan oleh utusan-utusan kami. Proses kahiji dicabut timimiti sendi-sendi paling ujung nu disebut ramo suku. Seolah-olah digambarkan ruh teh nyara repeng. Hartosnya lamun eta jelema teu ridho dipaksa, ditarik dari ujung-ujung sendi-sendi, prut tak gitu. Geus we ari nyeri nama tong dibayangkeun. Terus sadari dipaksa. Nya tihanap ka luhur, siksaana luar biasa. Ta proses kahiji nepi kana tikoro heup. Artosnya heup heula nepi ka dinya sok aya proses deui. Kahanap geus teu aya nanaon, geus teu aya pergerakan gitu. Ai ieu masih kena aya. Sok kadang-kadang kumaha nu laun nu tarik lah. Disebutna teh dina Quran mah yugorgir. Kalla idza balagotit taraqiya wa qilaman raq, surat Al-Qiyamah.
Ingat, sekali-kali lamun engke nyawa geus nepi kana ti koro, ta ieu mah tos bagian malakal maut. Titi koro kahanap rasul-rasul yang diutus malaikat nunggang bantuan malakal maut. Kahatos hadirin, cek simpuring we da ieu mah kumaha da kitunya hadisna. Jadi seorang teh maut teh set nepi kana ti koro disanggap ku malakal maut. Itu tah. Jadi lamun anu teu ridho kapaksa, wah hadirin bayangkeun we atuh. Urang teh dicabut kuku wae kumaha nyerina hiji, ieu mah timiti tungtung ramo pret wah. Mata ke aya hadis riwayat Muslim, bili aya nu ngadugikeun dicabut nyawa nupang teu nyerina teh di antara nu nyeri ieu teh jalma kafir jeung munafik. Ari munafik teh jalma kafir teh alias nu pura-pura Islam. Nupang teu nyerina keur maranehna nu beredar ieu mah ibarat gulungan kawat berduri dina usus didudut melalui ti korok. Nupang teu nyerina. Keun bae da bohongan judulna ieu nya ngaranna ge inilah hari awal. Hari awal hari akhir. Eta mah teu aya hadisna. Si horeng dipake bahasa bebas. Hadis asli nama dina riwayat Muslim. Bagaikan pohon berduri di bulan ku sutra. Sok si ngepas berat ruksak moal sutrana. Jika kitu nupang hampangna. Tah jika kitu kumaha murudulna sendi-sendi nepi ka usus nepi ka ruksak sadayana. Saeutik bertahap beuki nyeri. Bohongan dah yang diterangkeun nu kieu tuh. Eta nu disebut awal hari akhir bagi kita. Naon disebut awal hari akhir teh? Salila hirup bisa ngitung sorangan. Begitu datang malakal maut, geus teu bisa ngitung sorangan. Lantaran geus asup karena ruang nu disebut hari akhir. Eta awal hari akhir teh. Nu katilu. Fa kaifa idza tawaffat-humul malaikah, bagaimana jika nanti para malaikat nu mana rusuluna katanya naik di kaluhur nu dipimpin ku malakal maut. Nu dipimpin ku malakal maut. Yadribuna wujuhahum wa adbarohum, bagaimanakah keadaan mereka apabila malaikat mencabut nyawa mereka serta seraya memukul-mukul mereka di depannya, di belakangnya. Jadi keur kafir jeung munafik mah nu disebut maot teh muqaddimah nu disebut azab akhirat. Muqaddimahna sakitu. Hadirin, matak oge nu kahiji ulah kafir, nu pokok ieu. Nu kadua ulah jadi munafik. Nu pokok. Engke nu sajen di luar tidinya terserah sakumaha loba jeung saeutikna amal soleh, salila muslim aya ruanganana. Atosnya tahiyyatuhum ayanu kahiji fa kaifa idza tawaffathumul malaikah yadribuna wujuhahum wa adbarahum, betapa kasarnya nanti para malaikat pencabut nyawa itu ketika saat mencabut nyawa bari disiksa. Jadi nyabut nyawa teh siksa, dicabut nyawa. Benten sareng kaum muslimin tahiyyatuhum yauma yalqaunahu, ieu ngagendrungna tiasa dikirangan sakali kitu ka panitia ngagendrungna kirangan sakadiknya. Tahiyyatuhum, penghormatan mereka ketika disambut dan bertemu, yauma yalqaunahu, pada saat mereka bertemu dengannya. Wa'adda lahum ajron karima, dan ia menyediakan pahala yang mulia bagi mereka.
Oh, nu kahiji mimiti tepang sareng malakal maut, nu kaduana engke tepang sareng Allah Subhanahu wa taala. Ari tadi mah malakal maut nu nyabut jalma kafir munafik alias nu pinuh ku dosa. Teu boga amal soleh saeutik-eutik acan, kasar jeung bari nyiksa. Serem pikasieun luar biasa. Tapi nalika nyabut nyawa kaum muslimin baca hadisna naon nu disebut tahiyyatuhum yauma yalqaunahu salamun wilujeng geuning maot teh wilujeng ari keur nu soleh mah naon sababna sabab dunya teh keur manehna kabetahna betah di dunya teh hadirin da senang atuh beres salat alhamdulillah bisa hade ka indung jeung ka bapa alhamdulillah dan nikmat henteu nikmat atuh bisa sedekah batur mah di saat sagala kurang masih bisa sedekah nikmat henteu nikmat ari ibadah iyalah teh nikmat sajaban itu nikmat memang sehat karena batin sehat karena psikologi jadi di dunia teh betah nanti betah ku kitu sanes semata-mata ngudag-ngudag capek ngudag syahwat teh di mana jelema puas cok iraha puasna. Tapi setiap kali setiap amal soleh jadilah ia gembira dengan amal soleh itu sehat genah di dunia teh dan hararampang atuh ari kitu mah geuning anu berat eta mah iqra kitabak kafa binafsikal yauma alaika hasiba moal rupa-rupa datang berat ka urang angin eta teh itung gara sok da kabeh eta teh talajak urang jumlah jamleh eta teh urang teh aya nu dipetik di akhirat aya nu petik di dunya gitu hadirin. Anil Barra ibni Azib dari Al Barra bin Azib radhiyallahu anhu semoga Allah meridhoinya naon nu disebut tahiyyatuhum yauma yalqaunahu salam artosnya cek urang memeureun wilujeng tepang wilujeng sumping pokokna sagala wilujeng we lah pada saat bertemu naon ieu teh yang pertama kata Al Barra bin Azib yauma yalqauna malakal maut begitu bertemu saja dengan malakal maut tuh hadirin nu tadi teh suping teh laisa min mu'minin tidak ada dari seorang mukmin pun yukbadu ruhuhu ketika dicabut nyawanya illa sallama alaihi kecuali si ruh teh kalaka assalamualaikum malakal maut wilujeng sumping atoh panggih jeung malakal maut teh naon sababna alam barzah keur jalma mukmin rebu-rebu kali nikmat jeung indahna batan dunya kakara alam barzah entong surga mah jauh teuing engke surga mah jadi maut keur jalma mukmin eta teh nikmat sarta pantoni mat nu langkung ageng batan hirup di dunya matak eta sababna saur Rasulullah layan baghi li jifati muslimin teu pantes aya jasad muslim antuh basa baina zahrai ahliha terus we ditahan-tahan di tengah keluarga teu meunang cok sabisa-bisa saburuuna artosnya sagancangna naon sababna ditungguan ieu teh ku kanikmatan nu leuwih badag kade tong ditahan tuh hadirin nyambungnya hadis teh naon sababna pan manya urang ngahalangan rek menang nikmat badag atuh jadi jalma mukmin nalika datang malakal maut naon ucapanna assalamualaikum salamun malakal maut wilujeng sumping aya nu kafir sia harus datang aduh wah soak hadirin soak aduh terserahnya ke ibu bapak sok ada mempeng hirup keneh mempeng masih kena diberi kesempatan jadi engke disamperkeun ku malakal maut rek soak atawa rek assalamualaikum malakal maut teh hayu atuh iraha tuh pan genah pelong-pelong ari kitu banyak tuh hadirin mentak sarasna mah teu kudu diterangkeun ieu hadis teh panjang mentak bapak ibu mun bade ceramah ieu we hadis bacakeun terjemah cigana sajameun aya
Ya orang bacakeun hadis nanya. Anjazana Abi Umar jari Zadan Abi Umar qala sami'atul Barra ibn Azib. Sami ieu ge hadisna ti Al Barra bin Azib. Nyata nu tadi luhurnya. Nu nerangkeun kumaha sambutan ruh jalma soleh nalika disumpingan ku malakal maut. Ieu melangkung komplit ieu. Qala sami'atul Barra ibn Azib yaqul, saya mendengar Al Barra bin Azib berkata, kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kami keluar bersama Rasulullah fi janazatin, cek urang mah meureun ngalayat. Enan? Nganter nu maot. Sok disebut itba'ul janazah, nganterkeun nu bade dikuburkeun ieu. Fi janazati rajulin minal ansor, dari kaum ansor. Fantahina ilal qabri, anjog weh ka kuburan nu nuju disiapkeun meureun jelema keur ngagali keneh ieu. Anu manggul jeung rombongan tos dugi ka pekuburan, sementara jalmi can beres pagaweanana. Walamma yulhadu ba'du, eta nyieun liang lahat can beres. Artosnya da cangkeul meureun nya disimpen we heula. Bari ngadaguan beres nu ngadamel liang lahat. Kabayang? Geus teu kudu mikir, ngabayangkeun we ayeuna. Ya, terus qala saur Al-Barra deui faqa'adna haulan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Dari ukeula cenah. Caralik weh bari ngantosan teh di sekitar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nuju Nabi diriung ku para sahabat. Faja'ala yanzuru ila sama, Nabi teh jol tangga ningali ka langit. Wa yanzuru ilal ardi, red deui kana taneuh nu keur diberesan teh. Wa ja'ala yarfa'u basaruhu wa yahfaduhu, nepi ka Nabi teh red deui ka langit, red deui kana taneuh. Naon maksudna nya? Ki bakal terang. Nah, Nabi teh terus red ka luhur kahan nuju nampi wahyu. Naon nu disebut proses kematian alias pintu awal bagi hari akhir manusia, nu sok disebut yu'minuna bil yaumil akhir. Red ka luhur, red ka handap, salasan nepi ka 3 kali rut red. Jigana teh keur ningalikeun jalur meureun eta jalur eta jalan. Oh ti dieu, oh teras ka luhur, oh ti dieu, oh teras ka luhur. Kemungkinan seperti kitu. Ya, nu disebut nu dimaksud teh. Begitu Nabi tos terus red ka luhur 3 kali, ka handap 3 kali, ka langit 3 kali, ka bumi deui kana taneuh 3 kali, langsung Nabi ngadua, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri. Cioreng dikubur teh aya nu disebut azab. Umar naroskeun, Rasulullah ari engke di alam kubur teh ruh wungkul, jasad wungkul. Umar bin Khattab naroskeun, ge dina Bukhari aya. Secara Rasulullah seperti kamu sekarang ini. Seperti kamu sekarang ini. Berarti di alam kubur teh jasad jeung ruh. Jadi nu diazab teh jasadna atau ruhna? Duanana. Ku ieu ke langkung detail. Dina Bukhari mah kitu, dina Bukhari mah ya Rasulullah dupingke di alam kubur teh ruh wungkul, jasad wungkul seperti kamu hari ini. Berarti aya jasad aya ruh. Gitu. Tsumma qala, kemudian Rasulullah bersabda, naon pangna rut red ningali langit, ningali taneuh, ningali langit. Atasnya ke dijelaskeun. Naon wahyu nu nuju ditampi ke Rasulullah harita. Kata Rasulullah sumaqala, innar rajulal muslima, sesungguhnya seseorang yang muslim, idza kana fi kubulin minal akhirah, ta ieu nu digaris bawahi, kenapa disebut pintu atau awal proses dari yaumul, eta teh aya hadisna, ta ieu fi kubulin minal akhirah, pintu depan. Katosnya dari yang namanya hari akhir.
wan qita'in minad dunya, terputusnya dia dari amal dunia, alias moal bisa beramal deui. Kartosnya moal bisa ngitung, moal bisa gawe. Ja'ahu malakal maut, eta mimiti kajadian teh bakal didatangan ku malakal maut. Faqa'ada inda rasihi, ini muslimnya nanti malakal maut akan duduk di dekat kepala jalma muslim. Jadi nuju ngagoler nuju kumaha teh gambaran anu umum. Datang malakal maut gek gigireun sirahna. Gitu hadirin, lamun orang muslim mah assalamualaikum. Ih geuningan tos sumpingnya. Boro-boro sieun nya atoh we atuh. Nu biasana duit dengan 1000 kurunyung jelema nu janjian ti saya 1 juta. Kartos 1 juta teh 1000 teh nepi ka kudu api eta oge da kudu mah hisap we umpamana. Jiga eta teh geuningan kacida piraku resiko keur dapur sapoe nganokur pan lieur nya. Datang jalma ngajanjian tos ieu mah halal, ieu mah sedekah we. Sasasih 1 juta ti abdi. Sadinten 1 juta. Kurunyung teh nyawe mawa duit 1 juta atoh moal. Jika gitu di antara bungahna jalma muslim disampeurkeun ku malakal maut. Nah, make jeung sieun kalaka atoheun ayanya. Tuh. Duka urang kerek atoh moal. Bari atoh moal. Amin. Heuh, kafa bi nafsikal yauma alaika hasiba. Nya mosok mampu bisa hitung supaya orang boga kalkulasi garis besar. Engke teh ku malakal maut teh sieun soak atawa bingah. Salajengna faqa'ada inda rasihi gek malakal maut teh calik deket sirahna. Teras wayansilu malaikatun minas sama, malakal maut mah hiji sok disebut sosok malakal maut teh. Tapi engke bring we rombongan. Tah ieu rombongan ye sumping rombongan para malaikat di langit. Ka'anna wujuhahumus syamsu, wajah-wajahna teh ngalemprai jiga panon poe rombongan malaikat. Kartosnya saheula nu pangheulana nyumpingan malakal maut, engke di panggeurna tarurun ti para malaikat di langit. Eta nu disebut rusuluna. Aya aya luhur? Aya? Mata kitu tafsirna ye. Teras malaikat teh turun lagi. Ka'anna wujuhum syamsu. Ma'ahum para malaikat teh aya anu nyanak akfanun min akfanil jannah, kain kapan di surga. Kain kapan di surga. Ta malaikat teh hadirin ieu cek hadis teh wa hanutun min hanutil jannah, serta wewangian dari wewangian surga. Malakal maut bring panggeurna turun para malaikat nyana kain kapan jeung parfumnya parfum. Cek urang mah parfum surga. Fayak muduna minhu maddal basar. Ge malaikat teh caralik sejauh mata memandang. Seueur teu? Seueur. Kartosnya mata krek maot 1 juta 2 juta ge moal hese. Kari ngabring ge malaikat tanya. Malakal maut mah eta we nu mingpinna. Harusnya gitu. Kemudian qala fayaqulu malakal maut, Rasul bersabda, berkatalah malakal maut. Malakal maut ya anu sok disebut Ijrail teh, malakal maut. Ayyatuhan nafsul mutmainnah. Jiwa soleh, jiwa tenang, jiwa nu bingah disumpingan ku malakal maut. Tuh ukhruji mangga atuh gerak keluar. Kartosnya mangga gerak keluar. Kumaha nurut henteu? Mangga atuh gerak keluar. Mun dina Quran mah naon? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i. Hayu urang euy. Hayu urang euy. Ya, ila rabbiki kepada Tuhanmu. Nah, tos di masa kitu. Kamana he jiwa yang tenang, jiwa yang soleh, ukhruji keluarlah ila magfiratim minallahi waridwan. Hayu urang euy kepada ampunan Allah dan keridhaan Allah. Atoh henteu
dibuburanyat atuh si ruh teh ninggalkeun jasad moal hararese. Matak simkuring pernah duka di mana nangkeun lamun jalma nu soleh kesumpingan malakal maut da moal didudut cekap we mangga gara kaluar teu beda ti manuk nu geus nurut dibuka pantona pantok kanang dikituan kapan ngageclek atuh nah kartosnya teu aya susah teu aya kasieun teu aya kanyeri tuh hadirin. Kemudian qala fatakhruju keluar we si ruh teh da memang geus kabungan atuh tina biasa sapoe 1000 ayeuna 1 juta di ditu bade susul keluar nya keluar nyokor 1 juta eta da urang mah sok rada gancang ari dicontohan ku duit mah ku duit jeung ku dahareun gitu biasana sok gancang. Fatasilu kama tasilul qatratu minas siqa atuh si nyawa teh keluar we seperti ngecelakna cai tina tungtung teko kartos keluar tina tungtung teko ngecelak lancar teu juga gitu lemes santai gembira bunga lantaran disumpingan ku malakal mau naon sababna rek teu bunga kumaha mangga urang teraskeun. Fatakhruju tasilu kama tasilul qatratu minas siqa fala yatrukunaha fi yadihi qatrata ain maka mereka tidak para malaikat ya tidak akan meninggalkan ruh itu fi yadihi pada tangannya torfata ain terus we tos kaluar teh kartosnya jadi eta teh ngalih kana panangan malakal maut. Gambaranna sapertos kitu. Tos kitu kumaha tah? Fayas aduna biha ila sama. Ku malakal maut dipasrahkeun ka para malaikat ya. Bring malakal maut teh naik ka langit bari nyana ruh. Kartosnya ila sama. Kemudian di dia sebatkeun fala yamurruna biha ala jundin minal malaika ai soreng di tiap-tiap tahpatan teh aya malaikat-malaikat nu ngarariung begitu para malaikat nu nyanak ruh jalma muslim teh ngaliwatan rombongan malaikat di tiap tingkatan langit kumaha tah sambutanana den illa qalu kecuali para malaikat teh anu kaliwatan bakal berkata man hadhihi ruh ma hadhihi ruh aduh ieu teh ruh saha ieu teh ruh saha cenah ieu teh naon cenah ruh ieu geuning kieu ieu mah thayyibah meuni seungit luar biasa fayaquluna fulan ibnu fulan apaan si anu teh ya ieu teh meureun lamun sim goreng husnul khotimah ih meuni teu apal apaan eta teh ruh Ustad Wawan amin gitu amin atuh Bu meuni juga nu ulah ibu-ibu hoyong mun maot gitu rombongan malaikat di setiap tingkatan langit begitu ruh ini dibawa oleh para malaikat nu turun teh anu nampi pamasrahan ti malakal maut beuring ka luhur ceuk malaikat-malaikat teh malah ieu teh ruh saha meuni seungit saha cenah ieu teh kitu fulanun ibnu binti ibnu fulan bi asani asma'i sadayana eta mararuji atuh paingan atuh eta masih soleh paingan atuh eta masih takwa paingan eta atuh si rajin sedekah paingan atuh eta masih khusyuk naon nu aralus disebutkeun ku para malaikat eta si horeng teh pangna seungit teh itu ada deh Faidan taha ilas samai apan kete aya dak langit kahiji kade eta aya gerbangna putihat lahu abu-abu sama asal nepi ka langit muka pantol langit ku nyanak arwah soleh tetah para malaikat thumma yusyayyi'uhu min kulli samain muqarrabuha ilas sama'il lati taliha tiap caket bray nepi ka naik nepi ka mana eureun teh ieu teh hatta yantahiya ilas sama'is sabi'ah ke eureun-eureun ruh teh lamun geus nepi ka langit ka-7
Teraskeun heula wae, teraskeun. Bare salat heula. Heula. Kemana panitia? Bu, teraskeun heula nya. Teraskeun ngarah tamat atuh. Ya. Kasnya. Ya. Teras nepi ka langit ka-7 ya. Teras gitu. Tuma yuqalu lalu dikatakan uktubu kitabahu fi illiyin. Catat semua amal-amalnya dalam kitab yang disebut kitab illiyin. Aya dina surat Al-Mutaffifin-nya ke mulih baca. Arji'u abdi ilal ardi tos nepi ka dicatat di illiyin balik deui cenah balikeun deui ka bumi. Artosnya jadi rombongan malaikat nu mawa nepi ka langit ka-7 tos kitu ditetepkeun catatan kitabna ngaranna fi illiyin. Innal abrara lafi illiyin. Tah tos kitu adeun canak di ka bumi fa inni wa'adtuhum sesungguhnya aku telah janjikan kepada mereka anni minha khalaqtuhum manehna teh diciptakeun gitu kan di mana minha ti bumi bawa deui ka bumi ngartosnya wa fiha u'iduhum dan aku akan kembalikan ke bumi motang ke alam mahsyar ge anger ke teh bumi ngartosnya nyambung hadirin alam mahsyar teh bumi nu ieu ngan peda dirobah rata naon sababna jelema teh diciptakeun tina taneuh bakal balik deui kana taneuh kayak geus beres acara kakara ka surga anger urang mah kudu nincak taneuh hirup teh kitu hadirin teras salajengna ukhrijuhum taratan ukhra faturaddu ruhuhu ila jasadihi dikembalikanlah ruh itu kepada jasadnya eta nu nyambung sareng hadis Bukhari Rasulullah dupi di alam barzah teh jasad wungkul lain seperti anjeun ayeuna jasad ngahiji jeung ruh dicana ka langit si orang gege dilebatkeun deui kana jasadna hirup deui we di mana di alam barzah gitu kemudian irji'u abdi ilal ardi fa inni wa'adtum dan seterusnya faturaddu ruhuhu ila jasadihi fata'tihil malaikatu fayaquluna kegesuk deui ka alam kuburna datang malaikat munkar dan acan munkar dan nakir nama artosnya kakara ayeuna kajadianana tapi ruh teh dikalangitkeun heula fayaqulullah kemudian man rabbuka bisi engke aya patarosan man rabbuka tah sahih henteu sahih dina hadis Muslim aya ieu oge kalabat hadis sahih yen engke di naon alam kubur teh aya pertanyaan man rabbuka kemudian qala fayaqulu Allah tah kitu aya nu geus biasa mah nya nu iman ma Allah fayaquluna ma dinuka apa agamamu kitu aden fayaqulu al-islam tuh terus fayaquluna ma hadzal rajul alladzi kharaja fikum siapa nih laki-laki yang diutus oleh Allah kepada kalian maksudnya Nabi Muhammad sallallahu qala fayaqulu Rasulullah atuh eta mah atuh pan abdi teh nuturkeun anjeunna qala fayaquluna wa ma yudrika apa yang kau tahu tentang Muhammad qala fayaqulu qara'tu kitaballah abdi teh maca Quran diajar sunnah Rasul salajengna fa amantu bihi wasaddaqtu saya iman dan saya akui benarnya dituturkeun weh cenah Quran sunnah ku abdi teh qala fayunadi munadin minas sama gorowok ke ti langit aya nu ngagorowok malaikat ye an sadaqa bener cenah jawabanna nah matak apalkeun ku barudak wae di TK sok diapalkeun naon teh Tuhanku adalah Allah agamaku Islam nabiku Nabi Muhammad kitabku siga nama keur ngapalkeun bisi engke ditanya ku malaikat siga nama eta siga nama terus hadirin duh meuni asa nyambung ieu mah nya tah kieu kajadianana teh tos salajengna hadirin ye ngorowok ti langit fa afrishu minal jannah wa albisuhu hasanal wajhi minal jannah kemudian
wa arahu manzilahu minal jannah. Sok cenah geus beres pertanyaan teh dijawab bener, golerkeun cenah kulem. Nyambungnya jeung hadis-hadis sanes kulem tos kitu make cenah make pakaian tina pakaian surga. Tos kitu tingalikeun cenah engke tempat surgana teh di lebah manana siga naon bangunanana, kumaha alusna, kumaha endahna, kumaha nikmatna teh mokeun. Mata kerep kulem tibra bra. Senang henteu? Cenah lain hayang kitu sararea teh. Kafa binafsikal yauma alaika esok utang hitung omat catatan amal dibawa ka mana ulah poho sok ngitungna wa yamuddu lahu fi qabrihi wa yatihi ruhul jannati rauhul jannati warihuha. Tos kitu eta alam kubur ngageblangna luar biasa, lalega caraang sareungit di mana seungitna ses aroma surga nyengitan kamar ruang alam barzah jalma nu soleh kulem tibra seungit bari pemandangan hadirin paingan nya nu soleh mah mawa teh teu sieun kalau kabingah we qala fayab'alu zalika bihim wa yumassalu lahu rajulun hasanul wajhi. Geus kitu kurunyung makhluk teh nya makhluk tos geus ngagoler datang makhluk hasanul wajhi hasanus syab mukanya indah pakaiannya indah thayyibur rih seungit fayaqulu bari eta si makhluk nu nyamperkeun teh nyarios absyir billati yasurruka wilujeng binga wilujeng gembira dengan apapun kabar yang diberikan kepada anda tentang kegembiraan. Salajengna hada yaumukal ladzi kunta tu'adu, inilah hari yang dijanjikan kepadamu, awal dari hari akhir. Fayaqulu man anta, salira teh saha cenah meuni endah gitu, wajahnya indah, pakaiannya indah, wanginya luar biasa. Kemudian wa wajhuka wajhun yubashiru bil khair, wajahmu juga wajah kabar gembira dengan kebaikan. Qala Nabi bersabda fayaqulu eta makhluk anu marahmai seungit bari jeung bersih teh seungit bari berkata naon tah kata-katana ana amalu kasolih ari juragan manya cenah tos silap deui ka abdi pan juragan mah husnul khotimah. Saya nepi ke akhir saya kene amal soleh teh apa abdi teh amal soleh salira teh. Nikmat hadirin nikmat hadirin, mudah-mudahan saya kalaman ya, kalaman kusadayana ya. Kemudian terakhir ya wa yaqulu amaluka sholih qala wa huwa yaqulu rabbi aqimis saah tah jalma nu soleh mah ya Allah mangga saengalna kiamat teh engal mangga hayang buru-buru kiamat nu soleh teh sieun kunaon artosnya bade dikulemkeun tibra bade pemandangan nu sakitu endahna disampeurkeun di baturan ku amal soleh nu sakitu marahmaina kiamat teh masalah atosnya tahu sakitu tah terakhir di dieu hadirin rabbu aqimis saah kai arji'u ila ahli wa mali. Ya Allah mah ngasaengalna bade kiamat mah supados simkuring tiasa wangsul deui hayo ngariung deui sang keluarga ai keluargana sarua saroleh mah nya mata oge keluarga mah ulah soleh sosoranganan kudu soleh sarere ya supaya teu sieun ku kiamat teh da engke ge pasti bakal ngariung deui jeung naon ahli wa mali karesep harta-harta nu aibu resep araraya Tumma qara'a tangkewe mulai baca deui ieu yusabbitullahu allazina amanu bil qaulis sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Di dunya ditanya akidah tara walawaweuleum teu para rugu naon akidah teh naon agama teh di dunya geus tara ragu saya muslim ana muslimun qabla kulli moal disumput-sumput katosnya
Waktu di alam kubur, siapa Tuhanmu, apa agamamu, sami jeung jawaban orang lagi ditanya di dunia. Sok ibu-ibu ditaros ayeuna, siapa Tuhan kita? Jika gitu ada ulah robah jawaban nya katanya tuh hadirin. Aduh meni menyenangkan kieu ya. Tos ka ditu nama baca ka dieu eta mah kudu sabalikna. Amal fajiru alapun jelema kafir munafik atawa musliman teh we nu teu serius alias dosa jeung dosa we sabalikna we kabayang. Duh dicabutan ditungtut tina tungtung ramo nepi ka cing jalpret cing jaleprut. Luar biasa ti dicabut nyawa keneh geus siksaan luar biasa. Mata kabayang jelema nu hirupna ngudag-udag dunya poho kana amal soleh capek ripuh dicabut nyawa nyeri luar biasa. Begitu beres urusan cabut nyawa hadirin adab kubur ngaranna. Jadi patarosana teh werek iraha tu senangna hirup teh komo deui lamun kudu berakhir di neraka. Mangawe tamah hadirin matak judulna ge proses awal hari akhir hamba Allah Subhanahu wa taala. Simpuring mung tiasa ngaduakeun mudah-mudahan ibu bapak sehat walafiat. Jadi sehat disarengan ku afiatna, disarengan ku rezeki nu barokah. Mudah-mudahan beki soleh, beki soleha. Sabab sadayana hayang husnul. Amin ya robbal. Oh iya santri hadirin tuh. Jadi lamun aya santri, ada buku. Taya buku nu haneut keneh. Haneut keneh teh namanya saminggu 2 minggu itu tuh. Syariah kurban dan syariah penyembelihan dalam Islam. Ieu teh disebut kurban teh naon? Di zaman Nabi Adam. Da kurban teh pan akidahnya. Zaman Nabi Adam, zaman Nabi Idris, zaman terus nepi ka zaman ayeuna insyaallah aya kateranganana. Kasub kete bab akikah, perakikahan wae kaitan. Kumaha lamun syukuran pepeuncitan jeung sajabana insyaallah di dieu teh komplit, kasub satona cara mencitna komplit ya. Mangga we hadirin atuh nu sanes namanya katu ningalan we dari Ustad Matara Dagang. Ieu mah isune nya ka santri ngiring anak buku. Teu dicalat nu hoyong kantu nyanak. Omatnya paheula-heula bisi saepeun ke memeh ngaleos bayar geus sakitu apa sakitu hadirin aku qouli hadza wa sallallahu alaihi wa sallam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.